أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. أبدي أتوس مجا دينا آيات سوتي سدايانا مخلوق إتا بكال ماتي نyawa bakal lepas tina diri abdi pisah raga badan sareng anak istri pisah raga badan sareng kulawargi dulun sarerea yang cerikan sabab poe eta bakal perpisahan anak istri salaki tebisa nahan harta sareng benda oge kapangkatan dulur jeung baraya teu bisa nulungan abdi tos ngajepat cicing teengapan baju sareng perhiasan dibukaan sabab raga abdi bade dimandian tos dibersihan dibungkus ku kafan sadayana ngadeg bade nyarolatan abdi dipindahkan teras diasupkan kana kurung batang abdi dijepatkan rurup kurung batang tuluy ditutupkan teras digarotong bade dianterkeun ka galian kubur nutos disiapkeun abdi diasupkeun kana pakuburan tuluy digolerkeun nasang kerdongan abdi jejeritan tayanu nembalan kalah di padungan teras diurugan bari ditincakan bari dipadetan pelapah kamboja teras ditancepkan di luhuran kubur abdi dipelakun batu nisan lebas sirajeng tunjangan cai dikucurkan kembang diawurkan abdi nu dikubur
ningalikeun. Eungap sareng poek mimiti karasa, hoyong ningal curik oge kesang ucur panas na luar biasa. Haredang bayang yang ku abdi karasa, kadung hanjakal kakarak rumasa. Di luhur ka kuping beres nunalkinkeun anu esinaka mait mapatahan di akhiran doa bari di aminan sadaya ninggalkeun ka sorangan dulur jeung baraya teu ngarencangan. Keung sareng poek mimiti karasa, sabab waktu hirup loba nyieun dosa. Sombong jeung bedegong kepada manusia, mupat kaawonan dianggap biasa, laku lampas salah asah henteu dosa. Du Gusti nu agung abdi sejatobat, mugi tebitina dosa jeung maksiat, hoyong dipasihan ilmu nu manfaat. Abdi ngaharepkeun hirup kenying rahmat, salamet di dunia sareng di akhirat.